Mana gocap kalah kana 40. Geus aing mah 100 bae kop aing dirugikan beda ka babaturan. Ya udah, sah heueuh 100 ribuan. Ku aing mau dipanggil heula. Tah, ame teh kudu nyeboran teuing aduh aing pusing halodo. Ngobrol mah. Salah apa? Pesan. Oh. Iya, atau Dan. Saya ke sana ngejemput. Tunggu aja kedeung. Hah? Oh, Aing sok. bawa bajarna anu rek meuli boksa. Apa Macil? Bercanda. Bercanda. Ayah. Kata-kata hari ini bercanda. Eh, Mang Idris, di mana? Action. Riz, mana kunaon jiga nu ulah-ulah kieu sorangan Dia teh. kalau ngomong gitu tas jalan-jalan kan. Oh. Jawab. Action teh ka bawah Riz ya. Kamera. Action. Kurang terus jalan-jalannya, Mang Acil. Yo. Ya iya dong, Mang Acil. Harus membuktikan bahwa aku bisa tanpa dia. Anjay. Dendam si Arisa. Meuli hiji tuh nu itu tuh. Tah, urang deui meuli opat tuh. Hiji, dua, tilu, opat tuh nu itu tuh nu beureum. Ah, ya mah gitu opat. Ah, iya atuh. Tuh meuli hiji. Geus jadi tuh we. Action. Oh, siap. Nah, ieu nu hiji. Opat, opat. Halo Besti. Itu lagi apa lagi, Nek? Kamera kameramen Faisal Abret, Nuhun. Jack Denny, Nuhun pisan Kang. Siap. Areta, Tik, Dadang Bengkel, Kopi Pizaki, Wawan Abret. Hai bos. Aduh capeknya bos. Anjing bisa nyandung dia mah aing. Wah, Opik. hidup nyandung. Hai, selamat datang di Kawali Kang Opik. Mantap, mantap, mantap. Siap, siap, siap. Thank you, thank you. Nyandung anjing nyandung. Heh, geus sia teh magrib ya ngan ngaronten wae magrib. Heh, naon nu rasa? Hah? Sok ngariweuhkeun nya batur keur ngonten. Aduh, si abang mah tambah lagi. Hiji, dua, tilu. Serius lah, BPJS. Ah, ah, tolong ini tuh lihat aku dicopet sama dia. Eh, naon ieu? Anjing, ieu mah. Ieu mah Salah, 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 salah. Salah, salah, sia teh. Ampuhan sih aku mah ieu. Hampura, hampura, hampura. Allah la ilaha illallah hayyul qayyum. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana adzabannar. Amin. Mohon aduh punten sing dalam banget tapi abi mana topi? Topi abi. Jangan teu nempo. Terus, terus. Waduh atuh aing. Wah, waduh itu. Neng tah. Halo. Halo. Sip. Wah, ini lagi banyak tamu nih. Heri. Halo. Wih, kapan datang? Oh, lagi banyak tamu dari Pangandaran, dari Panjalu, Mapara. Teh damang teh. Alhamdulillah damang. Eh, wilujeng sumping di Kawali. Ah.